Nomor dua, persoalan yang sulit dipecahkan oleh ada kekacauan ini. Dipikir kajami wantun Pak nyebutkeun zina halal. Eta kan dari kekacauan ilmu. Ini satu di antara kebutuhan manusia, yaitu mereka hampir semua membutuhkan nutrisi otak. Otak kita kalau tidak diberikan nutrisi ilmu, maka ini akan menjadi sebuah persoalan yang sangat besar. Karena komposisi kehidupan manusia dibandingkan dengan apa yang kita cari setiap hari, itu ternyata menstimulus nutrisi otak lebih rendah dibandingkan dengan untuk isi perut dan isi fisik kita. Jadi kalau kita ngaji dalam 1 bulan 1 kali, lalu kemudian pengajiannya itu tidak lebih daripada 2 jam, itu berapa persentasi ya kekurangan nutrisi otak kita begitu dihubungkan dengan kebutuhan fisik kita. Nah, makanya salah satu di antara untuk mengurangi tingkat kepikunan manusia adalah apa? Kita harus betul-betul bisa setiap waktu dalam jangka waktu tertentu untuk selalu mencari nutrisi otak. Dan nutrisi otak yang paling bagus adalah apa? Thalabul ilmi. Makanya dalam hadis Rasulullah menggunakan dengan bahasa apa? Man salakan torikon atau man salakat torikon bihi ilman sahalallahu torikon ila jannah. Jadi bahasanya adalah salaka. Artinya ini adalah apa? Sebuah grammar yang menunjukkan bahwa nyiar ilmu mah teu sarua jeung neangan duit sakitu we. Nya. Lamun neangan duit gampang pangalengkahna. Nyiar ilmu mah gejed. Kurang-kurang nama. Sobenya kira ku bapak ku ibu lamun aya pibatieun di hareup moal lila moal can hudang ge geus hudang sorangan. Tapi kalau ada kalau ada ilmu di depan, itu orang berpikir 2 kali. Naon sababna? Karena emang ada sebuah apa? Ada sebuah dorongan yang sangat beda ini kan. Ada dorongan-dorongan yang berbeda. Tetapi kalau kita bisa memaksakan seperti ini akan terjadi sebuah kesehatan yang disebut dengan apa? Proses healing manusia itu adalah apa? Dengan thalabul ilmi. Sok minimal lah tong teu kudu ngapoe sabulan sakali ge lumayan Pak. Lamun teu bisa sabulan sakali, satahun sakali atunya. Satahun sakali teu bisa keneh, kumaha ieu kumaha? Bagaimana kita menanggulanginya seperti itu? Nah, hadirin yang dimuliakan Allah. Kenapa? Karena sekarang ada 3 persoalan besar yang sulit dipecahkan para akademisi, yang sulit dipecahkan oleh para intelektual, yang sulit dipecahkan oleh para cendekiawan. Yang pertama adalah apa? Masalah albanun, masalah budak. Ini masalah anak ini kompleks sekarang seluruh dunia Pak. Bukan saja di Indonesia, seluruh dunia mengalami proses bagaimana sekarang mendidik anak yang luar biasa. Itu yang pertama. Jadi masalah anak adalah masalah yang paling treble ini Pak. Makanya ditempatkan pada poin yang pertama. Yang kenapa? Karena sekarang banyak anak psikolog datang ke psikolog. Ya, ongko psikolog deh ngomean masalah batur. Budakna sorangan diomean ku batur. Ya, jadi artinya apa? Ini persoalan. Jadi banyak orang ataupun banyak apa? Banyak kasus-kasus yang berhubungan dengan sebuah pendidikan. Seorang guru ternyata dia bisa ngaguruan batur, tapi begitu balik ka imahna derudet ku budakna. Aya kitu Pak ayeuna mah. Mata kayak nama budak-budak guru teh dibatureunan di batur. Naon sababna? Sabab teu katangani ku manehna padahal manehna teh ngaguruan budak batur. Ya, ari tanpa budak sorangan lieur. Model ayah iya Bu, model ayah seperti ada orang yang dia ceramah bagaimana menerangkan rumah tangga yang hebat. Begitu balik ke rumah tanggana manehna rudet. Nah, kenapa? Karena ini persoalan. Kemudian yang kedua apa? Persoalan yang kedua adalah masalah apa? Al-batnu, apa? Perut, penyakit. Ya, ini persoalan yang kedua yang sulit dipecahkan oleh para intelektual. Kenapa? Karena sekarang banyak dokter, banyak medis, banyak rumah sakit, banyak ataupun klinik-klinik yang hebat, tetapi ternyata umur manusia semakin pendek. Penyakit ayeuna araraneh, Pak. Nah, ini penyakit ayeuna araraneh. Padahal dokternya semakin banyak, dokter atau rumah sakitnya semakin excellent, kemudian klinik-kliniknya di mana-mana, sampai sekarang setiap dokter harus spesialis. Kapungkur mah teu aya spesialis, ayeuna mah spesialis dokter, Pak. Tapi ternyata penyakit araraneh ayeuna. Sok tinggal ayeuna mah umur pararonok, Pak. Orang Indonesia rata-rata umurna moal ngaleuwihan 70 tahun. Nya, ieu mah lain nyingsieunan.
Pokoknya mah orang Indonesia mah mun aya 100 tahun spesial cenah. Rata-rata 70 tahun ke handap umur orang Indonesia ada Pak. Kenapa? Karena dalam data statistik demografi ternyata jumlah manusia sekarang ini 5 ataupun 7,7 miliar. Sekarang jumlah manusia 7,7 miliar. Dari 7,7 miliar 5,5 miliar perempuan dan sisanya adalah laki-laki. Laki-laki itu jumlahnya 2,2 miliar. Jadi loba awewe ayeuna tibatan lalaki. Nya, mata anu balanya di pasar awewe hungkulnya. Pagelak Pak awewe mah di mana? Sampai di satu negara ada yang jumlah perempuannya 20 berbanding 1 laki-laki, Pak. 20 laki-laki perempuan satu laki-laki. Sok kabayang teh lamun hiji negara 20 awewe hiji lalaki, para buta lalaki teh Pak hiji aki-aki gin eta we dipaksakeun. Nya. Nah ini dari apa? Dari jumlah ini sudah apa? Dari jumlah ini sudah luar biasa. Kenapa? Karena ini apa? Ini percepatannya perempuan ini lebih cepat dibandingkan dengan apa? Dengan laki-laki. Lebih cepat dibandingkan dengan laki-laki. Ternyata ibu-ibu, bapak-bapak dari 2,2 miliar, inilah di jumlah laki-laki 2,2 miliar. 1 miliar sudah menikah. 1 miliar sudah menikah. 130 juta itu dia itu pengangguran. 70 juta laki-laki itu adalah gangguan jiwa. Kabayang mun urang telat kawin sesana geus eueuh bareak. Nya, nu sesa ge 70 juta eta di gangguan jiwa. Cing rek nangan kumaha? Kenapa? Karena ini akan terjadi suatu saat. Makanya ti ayeuna tong lobana yang anu ideal-ideal lah, naon hararese. Nya, nan sanajan kawin we belum ada yang ideal rek nangan nu kumaha. Nya, naon sabada moal aya nu ideal moal jalmi mah. Jangankan kita tingkat ataupun tingkat nabi saja ada kekurangan, ada yang harus dibimbing oleh Allah, oleh wahyu. Kenapa? Karena tidak ada manusia yang ideal. Tungtungan yang anu ideal, tungtungna kaburu maut. Paheula-heula jeung maut jodoh mah. Sakitu we. Maut heula ti heula atawa jodoh ti heula, sakitu. Mata lamun can karawin gewat bisi kabaru marau. Ya, kan lebar hidup di alam dunia tengalaman heulanya. Nah, gitu. Kenapa? Karena dari jumlah ini kemudian diakumulatifkan, maka akan terjadi sebagaimana yang hadis Rasul. Apa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna min asyrati sa'ah," di antara ciri kiamat apa? Khamsina imra'atan rajulun wahid. Nanti akan terjadi 50 perempuan berbanding 1 laki-laki. Jadi 50 awewe hiji lalaki engke bakal kejadian. Ayeuna masih kene kieu tah. Ayeuna karena perbandingannya masih ada keseimbangan. Nanti kalau sudah seperti itu apa? Ini kan menjadi apa? Pasti bakal kiamat tong boro-boro ngurus 50 awewe paku hiji. Ngurus hiji wae kurang-kurang nama luar biasa. Lamun urang teu boga ilmu. Kenapa? Karena perempuan dengan laki-laki itu berbeda. Makanya ini kuncinya. Berarti kita dalam hal ini ada apa? Ada problem yang sulit dipecahkan. Sok ibu-ibu, bapak-bapak, bisi teu percanten ayeuna ka rumah sakit panyakitna araraneh, Pak. Panyakit ayeuna araraneh. Baheula nyeri tuur, ayeuna osteoporosis, padahal teh nyeri tuur padahal mah. Nang ku sabab ngaranna jadi osteoporosis jadi hese di ubarana ge da ngaranna tuh da keren nya osteoporosis. Mah kunaon ieu cenah nyeri tuur, moal laku nyebut nyeri tuur mah Pak, di dokter mah langsung jeder we ngaranna ge osteoporosis. Langsung nepikeun kan obatna ge jebet sakieu juta tinggalnya. Kenapa? Karena namanya beda. Padahal eta teh nyeri tuur, koneng, ayeuna liper. Hepatitis A, hepatitis B, padahal eta teh koneng. Mun budak koneng gampil, poyankeun 5 poe hideung. Nya dari poyankeun nya, koneng poyankeun terus da hideung. Tapi ayeuna kenapa? Namanya juga bukan koneng, namanya juga liver. Kalau anak kuning sekarang nama kedokterannya apa? Rendah bilirubinnya. Oh ini ibu bilirubinnya rendah. Budak dideangkeun Pak, atau dipoyankeun. Da bilirubin ngaranna da hese tidak berubah. Akhirnya apa? Anak harus masuk inkubator. Dia bayar berapa untuk inkubator? Kenapa? Karena namanya sudah berbeda. Kapungkur untuk ngedeteksi gula Pak. Kalau orang punya penyakit diabetes atau gula itu dulu gini teknisnya begini cekna. Dia kencing di atas tanah, nanti tunggu 5 menit lamun digemerong ku sireum teh begaduh diabetes. Dulu begitu caranya. Ayeuna moal aya waktu ngadaguan sireum ngadaguannya. Urang kita kencing di atas tanah ngadaguan sireum ayeuna palalinter. Sireumna teh cari cing ayeuna mah urang geus ngaleos segala daratan. Nah, kenapa? Karena sekarang ada cara untuk mengetes untuk orang itu apa? Diabetes. Ada
ada, di sampel darahnya diambil. Inilah proses. Makanya nomor 2 persoalan yang sulit dipecahkan oleh akademisi dan para intelektual adalah apa? Yaitu masalah perut, yaitu penyakit yang semakin hebat. Luar biasa sekarang. Penyakit-penyakit sekarang ada hidrosepalus, kemudian ada artritis, penyakit nangge ngaranna ge pahararebat. Kenapa? Karena ada dokternya. Konon katanya di Cina kalau orang itu sakit hidung itu dokternya aya 2, aya liang belah katuhu jeung liang belah keca. Jadi kalau ada orang yang sakit hidung, kemudian dia sakit hidungnya sebelah kiri. Kalau salah dokter itu langsung gitu dilempar. Ibu, bapak ini saya dokter spesialis hidung yang kiri. Nah hidung yang kanan dokternya itu. Jadi etapa dina pangamung we geus 2 dokter. Cili engke mah 2. Ya. Kemudian apa? Nanti semua akan ada 2. Artinya apa? Inilah kelebihan. Makanya Allah menyebutkan dalam Al-Quran bahwa ternyata persoalan yang ketiga yang sulit dipecahkan oleh kita adalah apa? Yaitu masalah idtirabul ilmi, yaitu kekacauan ilmu. Terbukti sekarang ada kekacauan ilmu. Nepikeun ka jami wantun Pak nyebutkeun zina halal. Eta kan dari kekacauan ilmu. Ini kan sudah ada sekarang. Itu ratusan tahun kapungkur tos aya. Jadi lamun ayeuna aya berita seorang doktor dia disertasinya tentang penghalalan zina teu aneh. Ti kapungkur ge tos araya nu kieu mah Pak. Zaman Nabi orang yang ngaku jadi nabi ada. Kalau sekarang ada orang yang ngaku jadi nabi, sebetulnya ribut wungkul da zaman Nabi ge tos aya. Boro-boro tos teu nabi teu aya. Nabi lagi ada saja, orang ngaku jadi nabi sudah ada. Siapa? Musailamah al-Kadzdzab. Musailamah al-Kadzdzab itu kan ngaku nabi padahal nabi na aya. Kabayang lamun Rasulullah teu aya ngaraku jadi nabi teu aneh. Di Syria konon nabi ala-anyar tiap Jumaah. Di Syria mah mun unggal Jumaah aya nabi anyar pokokna mah kitu. Pokokna tiap Jumaah nabi anyar we Pak. Ya kenapa? Di Syria kenapa? Karena bagi mereka itu tidak aneh ngaku jadi nabi. Di urang kamari ribut aya tukang cukur ngaku jadi nabi. Ya, wah, se-Indonesia rame. Kenapa? Kemudian diinterogasi, kemudian ditangkap. Mohon ngaku jadi nabi, emang betul dari bagian aliran ataupun apa penyimpangan. Tapi ini sesuatu yang sudah terjadi lebih dulu. Arifek begitu tanya, nabat ngaku jadi nabi, ngarah payu nyukuranana. Pan tidinya malah ban dicukur. Ya, mantak dicukur ku nabi sinara dangeunangan, mayar 25.000 ge asa murah dan nyukuranana nabi tuh kan Pak jadi gitu. Jadi promosi gitu teh. Kieu lah bahasa Sunda mah mun jelema hayang viral neangan pikiran sakitu naon carana kitu ya makanya begitu dia jadi ngaku nabi viral kan dan ini sesuatu yang tidak aneh. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini 3 persoalan saya tanya rek ngabahas nu mana sok tilu-tilu ieu sabab moal kawaktuan kabehanana bade ngabahas budak bade ngabahas patuangan bade ngabahas ilmu Aitirobul ilmi, yaitu kekacauan ilmu. Kalau kekacauan ilmu dibahas nanti bahasannya beda. Kalau yang dibahas adalah bab perut, bab penyakit beda. Kalau yang dibahas bab anak juga beda. Sok beda milih we nu mana. Moal aya ustad sok meta materina dibikeun ka mustami. Pesenan ustad abdi hoyong materi ieu malah aya ustad dipesennya. Tengah biasana mah kumaha ustad rek nerangkeun naon ge nya. Tapi kan ieu mah sok Bu hoyong ngabahas naon Pak? Nu tilu nomor ilmu. Oke, kita bahas intirobul ilmi, kekacauan ilmu itu. Kenapa terjadi kekacauan ilmu? Imam Al-Ghazali beliau mengatakan ada 4 syarat ilmu itu akan betul-betul diterima. Ilmu itu akan betul-betul dipaham dan itu akan menjadi sebuah apa? Dan itu akan menjadi sebuah kekuatan bagi seseorang. Lihat Al-Qur'an surat Qaf. Allah mengatakan dalam Al-Qur'an apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim yarfa'illahil ladzina amanu walladzina utul ilma darajat. Lamun jalma dibere ilmu eta teh darajatna naik. Artinya apa? Punten ya, semakin orang berilmu itu akan semakin banyak masalah. Tapi muliana leuwih Pak. Matak anu belet mah moal loba masalah. Sok nu belet moal loba masalah. Anu pinter mah bakal loba masalah. Naon sababna? Bakal loba persoalan yang bakal hidup atau yang bakal hadir di dalam kehidupannya. Anu belet moal aya. Makanya saya ada temen pinter jalmina teh jam 2 can bisa sare da loba nu nanyakeun. Jam 2, jam 3. Abdi mah mun bobo jam 2:30 senaon loba nu nanyakeun wae dabonganna pinter teuing. Aya hiji deui rencangan belet eta mah jam 8 geus tibra. Tibra sare jam 8 geura gugah jam 5. Naon sababna? Eueuh nu nanyakeun acan.
Cing, Pak, kenapa orang pintar dengan orang belat itu akan berbeda nantinya? Saya tanya, mending jadi belat, mending pintar? Pak? Nya sok we mah tuh nu belat mah jam 8 geus sare. Di berhareup nu ngaganggu ngimpina ararena, nu pinter mah ngimpina baruruk geura. Wah, ngimpi di udag ieu nu bodoh mah tinggal nu belat ngimpina teh ararena di bra teh pas sarena teh. Nah, ini jadi ternyata orang pintar dengan orang belat itu berbeda. Ya, tetapi awas, orang pintar itu bisa menjadi peluang bagi dirinya membuka rezeki. Naon margina? Margi kunyar ilmu, namahan ilmu jadi pinter, bakal namahan rezekina. Lamun aya nu teu damang, dicabak ku ustad jeung dicabak ku dokter percaya ka saha? Tah. Aya pasien cobi geura dituntun bojona ku salakina dibawa ka dokter. Dok, ieu pun bojosna teu damang. Sakit apa emang ibu? Duka parios cek dokter teh. Sok golerkeun. Ngagoler. Hareupeun salakina, Pak. Digolerkeun bojona teh salakina teh melong we. Cek dokter teh, "Punten Bu cenah, eta patuanganna dibuka acukna." Dibuka Pak. Ku dokter dicabak di kieu-kieu salakina teh kieu we melong. Nya. Beres teh, punten Bu nya ieu mah kedah disuntik nongeng. Ditongengkeun ku dokter. Betul teh nongengkeun teh gara disuntik. Beres disuntik, ditongengkeun, dicabak, digolerkeun, salakina mayar. Teka arti gua otak gua salakina teh jauh mayar geura sabaraha dok ieu teh 150 coba mah amun teka arti nya ditongengkeun pamajikan nya dicabak beteungna nya disuntik geura Bu coba geura digolerkeun mayar deui sumping ka ustad ieu pun bojosna teh damang teh ustad teh dongeng percaya moal naon sababna da teh aya ilmuna atuh ku ilmu mah gara rampil sadayana. Kenapa? Karena inilah Allah menyebutnya yarfa'illahil ladina amanu utul ilma darajat. Di satu sisi bakal dia banyak problem, di sisi lain dia akan lebih mulia. Mata namahan ilmu, namahan rezeki. Sakitu Pak. Ya, kenapa? Karena ini adalah apa? Ini sebuah jabatan strategis dalam konteks kejiwaan manusia. Di mana? Dina ilmu. Teka ilmuwan mah tiasa. Coba Bu, kusim kuring masihan contoh. Budak ceurik jeung gede amek jeung budak tatum beda. Da ilmuna beda, Pak. Anak menangis gangguan emosi. Anak yang pemarah atau poktorolong itu gangguan pencernaan. Tapi kalau anak yang tantum gangguan otak. Beda mayunanana. Naon ku ilmu teh. Lamun teu apal ilmuna kumaha? Rek ceurik, rek poktorolong, rek gede amek, rek tantum anger we sarua mere sanana. Kenapa? Tidak ada ilmu. Akhirnya apa? Anak tidak berkembang bagus karena kita tidak tahu bagaimana menangani yang itu. Budak ceurik mah beda Pak jeung budak poktorolong. Lamun murang kali aya kahayang poktorolong eta mah beda, gangguan pencernaan yang seperti itu. Kalau ada anak yang tantum teh lamun geus ceurik ngajerewet saerwe apal. Lamun dibawa ka mana we mun aya kahayang ngagoler di dinya tah eta tantum murang kali. Beda mayunanana. Sok cobi Pak kumaha. Tapi kalau anak sekedar menangis itu beda lagi gangguan dengan ilmu kabongkar sadayana. Jadi jelema mun semakin pintar kaluhur jadi profesor ilmuna beuki hiji Pak. Beuki saeutik. Kenapa? Karena dia lebih semakin menguasai. Profesor itu kan menguasai satu ilmu. Ya. Ibu-ibu, bapak-bapak sebetulnya menurut saya lebih banyak dapat ilmu. Naon sababna? Nu ngisi di dieu ilmuna loba. Aya profesor, aya doktor, aya magister, aya sarjana. Urang mah sebenarnya sagala asup. Ya. Ilmu tide. Makanya pakai ilmu itu beres Pak sadayana ge. Cuman masalah harus siap. Kenapa? Loba ilmu mah kalau loba masalah. Matak naros sakali deui, mending belat mending pintar. Wios Ustaz abdi mah cenah peuting wiosna. Beurang beletkeun peuting pinterkeun mah bisa. Manya aya ilmu belat jeung pinter Pak ada durasi nggak bisa. Dia harus memiliki konsep. Makanya apa yang menyebabkan sebuah ilmu itu akan betul-betul bermanfaat bagi kita? Ada 4 syarat. Pertama adalah idrokul basor. Syarat ilmu yang pertama adalah apa? Idrokul basor. Apa? Akselerasi learning. Belajar itu harus ketemu. Tetiasa ngandelkeun Pak materi tina WhatsApp sakapeung anu tina media mah urang we teu apal ieu jerona ti mana sok.
Ya, itulah yang dibutuhkan apa? Idrakul basor. Langsung. Idrakul basor itu adalah apa? Ini ada akselerasi piece to piece antara guru dengan murid. Makanya dulu ketika masantren, kalau santri dia dapat murojaah, dapat bertemu dengan guru lebih banyak, itu akan berbeda dengan santri yang tidak banyak bertemu dengan gurunya. Sekarang ada majelis taklim WhatsApp. Ada majelis taklim WhatsApp. Jadi pengajian nanti di WhatsApp, materi nanti. Tidak datang ke masjid, dan di WhatsApp. Masjid teh kosong ya ustad we ciceleungeun sorangan. Da materinya di WhatsApp engke hiji waktu mah jumahan gawe di WhatsApp. Teu kudu aya nu jarumahan, geus we di WhatsApp materina. Apakah cukup seperti itu? Enggak, kenapa? Karena harus idrakul basor. Coba kalau semua orang itu tidak ataupun tidak memahami seperti itu, Bu, moal aya nu disebut kuliah rek S1, S2, S3, tetap pengujiannya harus bertemu dengan dosennya. Itu namanya idrakul basor. Sepintar apapun kalau dia itu tidak diuji. Contoh Pak yang kira abdi tiasa ieu can diuji mah moal tiasa. Itulah ketentuan kenapa ilmu jadi bermanfaat bagi kita. Ini namanya idrakul basor. Wayahna we kudu papanggih jeung ustad teh. Wayahna kudu papanggih jeung kiai. Ngarah naon? Ngarah urang jadi ilmu manfaat. Kalau sekedar untuk mendengar saja itu tidak cukup, Pak. Ini ya kunci yang pertama. Zaman Rasul ada seorang Abdullah bin Ubay ataupun ada Abdullah bin Salam. Dia seorang dedengkot Yahudi, keingin ketemu dengan Nabi langsung. Anu hoyong petang jeung Nabi teh pas seorang Islam unggul Yahudi ge hayang para panggih. Eta ngaji teh kudu cing dareureukeut jeung ustad teh. Lain paanggang-anggang. Lain? Tah. Ari lajo dangdut mah hareup-hareup. Nara rempel dina panggung lajo dangdut mah. Jeung ustad mah ngararangang ngaji teh nya. Nada dangdut mah nara rempel pa heula-heula. Cararepeng dina panggung teh nya. Penyanyi tos 15 lagu, lanjutkan. Ustad mah kerek sahadis atau ustad liru tadi ge. Ya. Tuh, bedana teh saeutik. Bu, penyanyi mah di DP-an heula 20%. Memeh tampil di DPA 20%. Ustad mah sakapeung amplopnya poho. Begitu ngaleos anu sina amplop pahilisna tuh kayak gitu tah. Bedana beres nyanyi tah bedana teh eta. Tapi padahal apa? Itu idrakul basor itu penting. Abdullah bin Salam datang kepada Rasulullah. Dia nanya apa? Hayang nanyakeun nguji bener teu ieu teh nabi nu ditaroskeunna ge kumaha? Hei Muhammad katanya. Ya Muhammad, saya sengaja mendatangimu. Kenapa? Karena engkau adalah seorang nabi katanya. Seorang nabi yang diutus oleh Allah dan engkau bukan turunan ataupun dari turunan pembesar, tapi engkau adalah dari turunan orang-orang yang biasa. Tapi nah betanjen jadi nabi. Akhirnya dia nanya kepada Abdul ataupun pada Rasulullah. Apa? Bahasanya begini. Ya Muhammadu, ini sa'iluka an salasin la ya'lamu kulla illa nabiyun. Saya ingin bertanya kepadamu 3 perkara yang tidak bisa diketahui kecuali oleh nabi. Ini Pak, catatnya. Ciri orang Yahudi itu kalau bertanya tentang ilmu bukan ingin bisa, tapi rek nguji ieu jelema teh bener teu boga ilmu. Tah eta ciri, Pak. Jadi lamun nanyakeun ka ustad tong hayang nguji ustad. Siga Yahudi wae. Nah, emang ditaroskeun ku urang hayang bisa we, Pak. Kalau sekedar menguji kan begitu. Akhirnya apa? Kata Rasulullah, "Ja'ani Jibrilu, aku akan bertanya kepadamu 3 hal yang tidak bisa dijawab kecuali oleh Nabi." Apa yang kau pertanyakan? 1. Abdullah bin Salam bertanya begini. Pama awwalu min asyrati sa'ah. Hei Muhammad, apa ciri kiamat yang pertama? Itu yang pertama. Kedua, wama awalu min ta'ami ahli jannah. Apa makanan pertama yang dimakan oleh ahli surga? Lamun jelema asup surga tuangeunna nu pangheulana, moal bisa dijawab nu kieu iwati ku nabi sok bu. Nu katilu pertanyaanna, wa ma yanziul walad ila abihi au ila ummihi. Naon sababna budak bet siga indungna jeung bapana beungeutna. Tah, sok. Bisa kawalar moal. Ieu mah moal bisa kawalar bu ku ahli ge. Teu hajaba ku nabi anu dibimbing ku wahyu. Tinggal pertarosanana ari kahiji naon cirina kiamat bakal kajadian. Apa ciri pertama kiamat akan terjadi? Rasul kemudian mengatakan, Ja'ani Jibrilu anifan. Barusan Jibril datang kepadaku untuk mempersiapkan 3 jawaban untuk 3 jawaban untuk 3 pertanyaan kamu. Ku Allah diwartosan ka Jibril. Hei Jibril, geuwat siapkeun jawabanana keur Muhammad. Abdullah bin Salam ye rek nanyakeun 3. Ku Allah tos disiapkeun. Abdullah bin Salam candugi, Rasul mah tos gaduh jawabanana, Pak. Manya aya nabi atuh keantosannya aya ngantosan Jibril sakedap deui. Wah mungkin atuh aya nabi ditanya ku orang bertanya kepada nabi keantosan sakedap nya ieu. Ieu Jibril rada telat ya can datang. Moal Bu. Memeh ditanya jawabanna tos aya tah eta nabi ngaranna.
Akhirnya apa? Dijawab satu-satu oleh Rasulullah. Fa'amma awwalu min asyrati sya'ah tahsyurun nas minal masyriq ilal maghrib. Ciri kiamat yang pertama adalah apa? Manusia sudah digiring ke arah timur dari arah barat. Jadi jelema geus loba mikir cara-cara barat tibatan cara-cara dina Quran Sunnah. Orang sudah tidak tertarik dengan Quran Sunnah, Pak, tapi sudah tertarik dengan penemuan-penemuan orang. Kakara, lamun ieu nu ngomongna dipercaya, tapi lamun Nabi nu ngomongna teu dipercaya. Dibere hadis Nabi mah hare-hare. Dibere ieu, ini penelitian hasil ini. Eta Pak dibere tahajud ku Nabi da teu diamalkeun. Cek Rasulullah teh, ayu duai asma. Di mana doa yang paling didengar oleh Allah? Fi jawfil lailil akhir, pada pertengahan malam terakhir sekitar jam 2:30 ataupun jam 3:30. Da hese eta make hadis eta. Aya we ahli nerangkeun kalau bangun jam sekian itu akan terjadi perbaikan sel, itu akan terjadi otak itu jadi catupan, nutrisi otak jadi bagus. Maka kalau dia sering tahajud pada waktu itu, maka dia akan sehat lahir batin. Tarahajud we ku Nabi diterangkeun itu mah teu ngagarugu. Tah jami aya percaya kitu, Bu. Kartos teu Pak. Ini makanya Nabi mengatakan dengarkan apa yang disampaikan, bukan kamu itu melihat siapa yang menyampaikannya. Undur makola wala tandur mankola. Ini sampai dijawab ku Rasul gitu. Ciri kiamatnya gitu. Jadi gaya sudah bukan gaya ini Pak, bukan sudah gaya Quran Sunnah, tapi gayanya sudah gaya-gaya barat. Ya, cara mikir, cara ieu geus teu aya Quran Sunnah. Ayeuna teh tos loba pokona mah. Tah sakitu Bu. Ieu wayahna ya, kudu jadi perhatian urang. Ya, budak urang sakapeung hayang siga urang Korea. Ya, tim mimiti nyanyi nepikeun ka naon budak nepikeun ka apa Bapak kulit aku mau pengin seperti Korea katanya apa kulitnya bagus-bagus putih kekuning-kuningan atuh dah hese cicing di Indonesia. Ari kulit hayang siga urang Korea. Urang Korea mah tuangna naon Pak? Bu, urang Korea tuangna naon? Urang Korea mah China ge disuling. Lauk jeung daging nage teh kenging kajabi dipais. Tidak boleh itu kecuali harus dipais, tidak boleh digoreng, tidak boleh dibakar. Kemudian apa? Sayuran tidak boleh lebih dari 2 hari. Begitu meti kedah langsung dituang. Tah tuangan orang ditu mah kitu teu sagawa ya asupna. Kulit nage matak beda. Tingali koneng lansat. Urang kulitna naon? Sawo ge kan 2 aya matang aya nu buruk. Kumasaonya heuh da hese atuh rek mudag ka ditu tong make jeung nurutan kitu nu penting mah ari kulit mah rek kumaha wae hayang kulit kaos orang Korea mah tiasa urang geura basreng asuh seblak asuh sakapeung bancet jeung bangkong arara asuh ari kulit hayang siga urang Korea namun asa leuwih teuing nya aduh entong tararik teuing mikir teh ya ini ya betul kan Pak tadi kemarin ada kasus itu kan, ada kasus mahasiswa yang dia itu cum laude Pak, S1-nya IPK-nya tinggi, tapi tiasa bunuh diri. Nah, eta kudu diajar agama. Nya, teu kuat diputuskeun ku awewe hiji padahal teu kaharti atunya. Padahal kieu teorina Pak, lamun diputuskeun ku awewe hiji, jangan putus asa. Da keur maot mah teu kudu disungsul, engke ge maot sorangan. Lebar-lebar maot di piheulaan geuranya engke ge maot sorangan jeung bunuh diri sagala engke ge da teu kudu bunuh diri ge maot mah datang ya bunuh diri kenapa diputusin oleh pacar katanya padahal teu kaharti lamun diputuskeun ku awewe hiji di tukang dalapan geus ngantri ngadaguan urang eta teorina diputuskan 1 laki-laki 8 laki-laki di belakang kita itu teorinya ini dalam ilmu naon di tukang ngalantri we unggul duh kabogoheun dan urang pikiran tidak kaganggu harusnya kos eueuh deui we lalaki teh kos eueuh di awewe cing atuh Pak tinggal manya lalaki nepikeun ka bunuh diri diputuskeun ku awewe tinggal ayeuna teh 5,5 miliar awewe teh lalaki 2,2 miliar sesana loba keneh rek nangan ka mana der bunuh diri bucing salam entong tidak ada yang lain kecuali dikau nah mun dikos naon wae nya biasa we santai coba enak Pak lamun kitu kumaha lamun dikantunkeun ku bojo siap teu Bu dikantunkeun ku caroge siap teu da kudu siap deh hiji waktu bakal ngagilir atuh ieu mun siga ulah teh nya telat saeutik wah gering padahal engke mah dibawa maot engke mah. Nah ini yang menjadi persoalan ini makanya tadi saya katakan 70 juta sekarang orang laki-laki itu gangguan jiwa buktinya udah ada terjadi hal yang seperti itu
Nah ini yang disebut dengan apa? Sampai Nabi dikatakan, ini pemikiran-pemikiran barat, pemikiran-pemikiran yang bukan dikembalikan kepada Quran Sunnah, itu akan membuat kita itu apa? Bahwa kiamat akan semakin dekat. Kedua, pama awalu min ta'ami ahlil jannah. Makanan apa yang dimakan oleh orang masuk surga? Pertama kali masuk surga nuang naon? Paziyadatu kabidi hutin, ati ikan paus. Itu yang dimakan orang itu ati ikan paus Pak pertama. Begitu masuk surga, lek ku Allah di pasian eta. Ini sebetulnya apa? Minyak ikan. Nah, makanya minyak ikan akan memperbaiki apa? Sel-sel otak. Juga akan memperbaiki apa? Sel-sel yang rusak. Dan nanti di akhirat itu ati ikan paus itu akan menjadi makanan pertama orang ahli surga. Untuk apa? Ibnu Hajar Al-Asqalani beliau mengatakan, setiap orang yang masuk surga makan itu, maka tidak akan ada yang sakit. Semua di sana disehatkan oleh Allah. Engke mah di surga moal aya anu asam urat. Di surga moal aya nu darah tinggi, di surga moal aya nu galuh kolesterol. Manya di surga asam urat jeung kolesterol nya. Atuh keur naon ka surga nya? Tah engke ku Allah dipasihan nutrisi eta. Tah Pak ku Nabi ge diwaler Abdullah bin Salam dia dedengkot Yahudi bertanya itu kepada Rasul untuk menunjukkan apa? Ini ilmu harus menjadi idrok. Pertanyaan yang ketiga apa? Pama yanziul walad ila abihi au ila umihi. Naon sababna budak bet siga indungna jeung bapana? Urang we sakapeung teu kaharti. Budak di jero awewe der maca surat Maryam naon urusanana ari ibu siga Siti Maryam gitu. Da ku hadis Nabi ge dijelaskeun kenapa ida sabaqo maul mar'ati ma'ar rajuli nazal walada. Kalau ternyata bapak dan ibu berhubungan suami istri lalu cairan bapak mendominasi cairan ibu, maka si anak rupanya bakal mirip bapaknya. Tapi kalau cairan ibu ma'al mar'ati ma'ar rajuli nazaatil walada. Tapi kalau ternyata berhubungan suami istri dan cairan istri lebih dominan daripada cairan bapak, si budak bakal siga indungna. Beres sakitu. So, rek maksakeun maca surat eta. Salaki siga saha? Tingali heula. Maca surat Yusuf salaki siga Nabi Yusuf gitu. Lalawora da beungeut moal ka mana atuh. Nyeri hate sim kuring mah lamunna pasna urang maca surat Yusuf ngarah kaset ari saya siga saha. Ya. Ngahina ibu ge sami sok cing ari Siti Maryam siga saha geulisna. Da moal bisa disaruakeun jeung awewe zaman ayeuna atuh Pak. Sakaset-kaset Nabi Yusuf jeung sageulis-geulisna Siti Maryam anger beda. Itu mah Nabi urang mah lain. Tuh, ayeuna Nabi Yusuf siga saha? Cing lamun maca Al-Baqarah budak siga saha? Tuh, jadi we salah jadi kadituna. Tong maca Al-Baqarah budak siga sapi cenah. Naon urusanana jeung sapi? Bu, dugikeun ka hiji surat nu teu meunang dibaca pisan keur hamil. Surat naon? An-Naml. An-Naml kan sireum nya leutik nya hideung. Budak ulah 15 mah keur si budakna leutik hideung. Ari leutik hideung mah anger kumari iku baturunan atuh. Ya. Nah ini Bu, sampai nanti kecerdasan dan kepintaran anak pun itu akan dipengaruhi oleh apa? Daya intelektual orang tuanya. Bapakna nu pinter, indungna pinter, budaknya wah bisa wae. Kenapa? Karena itu bisa jaminan. Itu kan di sana Nabi menerangkan seperti itu. Ari budak hayang pinter, ari urang baheula beuleuh. Era cenah bapak ranking teh 25 wae, ari bapak baheula 24 beda hiji rage. Budak mah 25 teh muridna 35, Bu. Bapana mah 24 muridna sabeureun 25. Maca tong maksakeun teuing eta idrokul basor namanya. Begitu diterangkan langsung bertemu dengan Nabi, beres Abdullah bin Salam apa? Syahadat, Pak. Syahadat langsung. Dedengkot Yahudi syahadat di depan Rasul setelah dia mengajukan 3 pertanyaan yang dijawab semuanya secara ilmiah. Kenapa? Karena eta kunci ilmu madidinya idrokul basor. Wajar nu pinter bakal lebet Islam syahadat naon sababna ngarti ilmuna sakapeung nu barodo kalaluar Pak. Nu barodo ti Islam barodo kalaluar nu paling ter arasuk ka dieu da ngarti atuh. Eta idrokul basor kartos. Jadi ngaji mah anger kudu naon kudu penat. Walaupun ada materi banyak anger bertemu dengan guru lebih afdol begitu aja. Kan bae ari kaharti mangke nomor sabariji. Sadabi mah sanada mun ngaos teh barho, kan bae barho ge lumayan bubar poho. Ieu mah pancan bubar wae geus poho. Ari bieu naon bieu ustad tuh geura coba. Aya nu nerangkeun ge ibu-ibu. Ari bieu teh ustad teh lalaki awewe, segitu sajam satengah. Ya. Nah ini Pak idrokul basor. Apakah cukup di sana? Ada 2 syarat yang kedua level lebih tinggi apa?
Ibham sam'i, harus paham apa yang didengar. Ini mulai juga. Kenapa? Kalau tidak paham yang didengar, kan jadi apa? Jadi trouble ilmu nantinya, jadi masalah keilmuan nanti ke depan. Pak, anu didangu teh kudu kapaham. Naon sababna? Bisi salah kadituna. Mungkin aja jadi kerancuan. Makanya ada kemungkinan dia membaca apa, dia mendengar apa, itu harus dipaham. Kalau tidak dipaham, jadi kesalahan dalam ilmu. Ini namanya idtirabul ilmi. Kekacauan ilmu dipengaruhi apa? Yang didengar tidak dipaham. Mata tak sesenggencing paham heula. Tong lila-lila ngaji mah, nu penting paham. Aya sih jamaah eta mah, aki-aki jeung dinding. Wah, beres ngaji. Galabrung, ustad, materina saya alhamdulillah. Ngan hajakal teh kadenge. Nah, naon da karorek belah dia torek belah dia tenguping. Tapi Pak, garaji we garatol. Naon sababna? Nu penting ustad abdi mah penak we jeung ustad wios teu kadangu ge pelajaranana. Tuh batur mah kitu, urang mah cekas keneh ieu na Pak. Ini namanya apa? Auditorial. Yang tadi adalah visual, idrokul basor. Yang kedua adalah apa? Ataupun apa? Auditorial learning. Bagaimana belajar lewat audio? Harus paham apa yang didengar. Baheula aya santri beres ustadna kiai geus nerangkeun bab anjing ngaletak. Wah, rame. Apabila anjing menjilat wadah di antara kalian, maka cucilah 7 kali. Domir ini kembali kepada apa? Kepada yang paling dekat. Budak begitu ngadenge hadis eta langsung balik. Wadahna di mana diletak ku anjing. Tewak anjingna disusuh 7 kali. Terus dibalur ku taneuh. Naon ari ente cenah ieu teh kumaha? Cek ustad ge kitu. Lamun kalau ada wadah dijilat oleh anjing maka cucilah 7 kali. Nya pan cek ustad kembali kepada domir yang paling dekat. Domir yang paling dekat adalah anjing. Nya ku abdi dicokot anjingna. Lain kitu anu kudu dicuci mah lain anjingna. Naonna? Cek anjing teh meureun naon jadi abdi nu dibutuh. Tah eta apa? Jadi tidak paham yang didengar jadi salah amal. Akhirnya terjadilah yang seperti itu. Kunci-kuncinya di sana. Makanya dengarkan dan pahamkan supaya naon? Engke ngara jadi ilmu. Nya. Cobi di jero kubur ada pertanyaan ti malaikat naon? Man rabbuka? Man nabiyuka? Ma kitabuka? Man rabbuka? Siapa Tuhanmu? Siapa? Allah. Man nabiyuka? Siapa nabimu? Apa? Muhammad. Ma kitabuka? Apa kitabmu? Tuh, lancar gitu. Ya. Apaan urang teh diajar ngaji teh ngarah naon? Cek ustad-ustad ge kieu. Engke diajar ngaji teh urang keur naon? Keur lancar di mana ditaros ku malaikat di jero kubur. Di dieu can ka jero kubur geus lancar ngadaragoan di naon? So, tadi kan dia jawab, man rabbuka, siapa Tuhanmu? Allah. Kan lancar eta. Siapa nabimu? Muhammad. Siapa atau apa kitabmu? Al-Qur'an. Naon atuh didagoan? Nya, tos lancar pan ngaji teh eta engke ngarah lancar pan ustad-ustad teh kieu mudah-mudahan engke nya cenah anu ditaros di jero kubur teh cing tiasa ngawal sareng dilancarkeun ku Allah. Ayeuna geus lancar ngadaguan naon sob? So, cobi. Karena itu mandeg dalam hal itu. Kita mendengarkan sampai di sana. Kalau betul itu yang menjadi pertanyaannya, gampang Pak, teu kudu ngaji. Eta mah da kajawab teu ngaji jeung tara salat ge. Tapi ternyata dalam hadis Bukhari, kitabut tafsir atau kitabul janaid, Rasulullah mengatakan, "Idza wudi'al mayyitu ala qabrihi." Apabila mayit kemudian disimpan di liang lahat, lalu ataupun pergilah, meninggalkanlah orang yang mengantarkan jenazah sampai disebut sab'ani alin, sampai 7 kali melangkah. Paja'a malakani, datanglah 2 malaikat. Payak udanihi, malaikat itu kemudian mendudukkan mayit itu, kemudian bertanya, hal kunta tadri bihadar rajul, siapa laki-laki yang ada di pinggirmu? Eta apa pertanyaan nama Bu? Anu di jero kubur mah. Ari nu tadi di mana tuh? Rek nanya ka ustad eueuh. Ceuk ustad man robuka gini eueuh keluar sana. Ya kumaha sana jadi hal kunta tradi bihada rajul. Kenapa? Karena di pinggir mayit sudah ada Rasulullah. Rasul sudah ada di pinggir mayit itu. Ternyata orang ini jadi 2. Fa amal mu'minuna fa yaqulu hada Rasulullah. Orang mukmin menjawab ini Nabi Muhammad. Fa amal munafiquna wal murtabu. Dia orang munafik menyata dia tidak bisa menjawab walaupun bertemu dengan Nabi. Sok Pak rek kumaha eta lamun kitu.
Siapa orang yang dapat menjawab bahwa ini Rasulullah? Dia adalah orang yang beriman kepada Allah, dia yang beriman kepada Nabi, dan dia yang beriman kepada kitab. Maka jawaban ia bakal lancar karena dia sudah memiliki keimanan yang tiga tadi. Jadi nu tadi dikombinasikan thariqatul jam'i, dikompromikan tiga hadis itu untuk menjawab pertanyaan yang tadi. Taeta ipaham sam'i. Lamun teu paham jadi salah kadituna. Nya. Cobi mayit sumping nanya ka mayit, malaikat sumping nanya ka mayit 7 lengkah, lengkah nu mana? Nu jajab kan beda-beda. Aya nu kerek 2 lengkah, aya nu geus 7 lengkah, aya nu 8 lengkah, malahan aya nu can diasupkeun geus balik. Kan aya nu ngajajab teh can diasupkeun geus balik, sieun cenah ningali mayit, balik manehna ari malaikat nanya nu mana sok Pak. Padahal dalam hadisnya apa? 7 langkah orang yang mengantarkan, malaikat datang. Yang mana? Yang itu. Karena teh kudu dipaham ku urang. Bisi salah engkena. Dugikeun kaya kieu, yang omat ye si bapaknya bisi ditanya gancang-gancang, omat tong wakabaralik di kuburan. Cari cing we heula nya di ditu. Malahan mun bisa mah giliran jeung alanceut jeung hadisanya sok ke disip lah 4 jam ewang. Sugane 2 poe si bapak teh ditanya ku malaikat. Nah ama kumasna, apa dina hadisna ge malaikat mah bakal sumping di mana naon? Di mana anu ngajajabkeunna ngalaleos. Ararangka 7 lengkah, wayahna ujang kudu cari cing heula nya. Nah harulang we ki partarosanana, malaikat bakal teu jadi nanya sabab aya nu ngadagoan. Moal Pak, sampai saya pernah mendengar ada seorang kiai mengatakan begini, ada satu kuburan di Indonesia yang mayatnya belum ditanya oleh malaikat sampai sekarang karena dia diziarahi 24 jam sampai sekarang. Malaikat rek datang geus aya nu nagog deui, balik deui sama malaikat teh. Nah jadi kitu atuh ieu teh nya. Asap ilmu teh asap pabeulin. Makanya dalam Al-Fathur Rabaniyah Imam Ahmad mengatakan yang dimaksud 7 langkah apa? Malaikat akan datang secepat orang melangkah 7 kali. Lamun jelema ngalengkah 7 lengkah sakumaha? Berarti malaikat teh gancang hayang nanya eta. Kenapa? Karena ora kata Rasulullah, apabila ada mayat cepat kuburkan. Sabab lamun jalma mukmin hayang geura ditanya, lamun ieu jalma loba dosa supaya Anda tidak jadi beban di pundak Anda bahwa ieu ini orang banyak dosa. Kitu maksudna. Matak malaikat langsung cepat ngajaan nanyana. Jadi ulah tong dipesenkeun ti ayeuna, jang lamun bapa maot ngadaraguan heula nya. Ngara bapa teh ditanya cenah. Matak Pak itu. Ini namanya ibham syam'i. Tuh, mulai kabongkar. Terus setiap ngadoa ngangkat panangan. So, ku bapak, ku ibu pelajari. Nah ini Pak, kenapa saya katakan tidak setiap berdoa mengangkat tangan? Sabab aya doa ngangkat sampean. Yang ngadoa ngangkat sampean, mengangkat kaki ada Pak. Idza dakhalal masjidah, apabila kalian masuk masjid, angkatlah kaki kanan dan kalian berdoa Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Tuh, ngangkat sampean ke masjid mah. Kemudian keluar dari masjid, kalian langkahkan kaki kiri, kemudian berdoa Allahumma inni as'aluka min fadlika. Tuh, ngadoa ngangkat sampean. Nya. Lebat ka zaman sampean kenca, keluar di zaman sampean katuhu. Doa teh sadayana ngangkat panangan, Pak. Nah, atuh ngadoa teh hayang ngangkat panangan wae. Di mana kudu ngangkat panangan? Nyiar ilmu ngarah apal di mana wae ngangkat panangan. Kenapa? Karena ketika berhubungan suami istri ada doa enggak? Aya doa bade hubungan jeung caroge. Doa naon Bu? Bismillahi Allahumma janibna syaiton wa janibna syaiton marojaktana. Arapalkeun. Budak geus tilu can arapal doana. Ari nu kamari teh didaroan kitu budak teh. Ya. Make doa tinggal bismillahi janibna syaiton wa janibna syaiton marojaktana. Coba saya tanya, ngangkat naon di dinya Pak? Ya. Manya rek hubungan kararieu heula. Ya. Biar langsung di dinya mah ngadoa eta plek setiap atau berdoa ada. Kenapa setiap doa tidak mengangkat tangan? Ketika ditanya, "Ustaz di mana saja berdoa mengangkat tangan?" Diajar. Itu jawabannya. Sok diajar. Ngarah engke di mana ngangkat panangan, di mana henteu. Kenapa? Karena mengangkat tangan berpengaruh dengan apa? Ibadah. Ibadah itu harus ada contoh dari Rasulullah. Kalau tidak ada contohnya, wayahna. Cek Nabi tos wudu ngangkat panangan. Urang hare-hare geus wudu teu diarangkat. Padahal tos wudu piwara ngangkat. Nya, asok araraneh, ari nu tidak diangkat henteu gerapa? Ari nu teu diangkat diarangkat urang mah. Nah, begitu ya. Nih, ini apa? Ini ibhamus syam'i. Kedua, sedikit lagi. Ya.
Kan itu dilatih ngaji mah. Kalau orang can mikiran segala itu. Ya, begitu. Yang ketiga apa? I'malul fahmi. Kalau sudah dia mendengarkan apa atau paham yang didengar, maka yang ketiga apa? Dia harus mengamalkan yang dipaham. Nah, jadi naon tah paham mah Bu, amal mah lamun tos paham Pak. Nah, ieu jelema teh sakitu geus dibejaan teu nurut wae teu ngamalkeun wae bisi can pahameun Pak. Dan geus paham mah gampang. Bu, budak apaleun teu eta seuneu panas. Teu apaleun Pak, geus kacabak kakara apaleun. Nya, antep we heulang kege geus kacabak mah eureun. Ade jangan pegang api ya panas, moal apaleun panas teh kumaha. Kege geus kacabak kakara nya eureun kege. Kayaknya aya murang kali nyoan we ieu nya nyolokan listrik we cek urang. Ade awas itu kasetrum, nanti kasetrum moal apaleun kasetrum kumaha. Kan antep we heulang kege ngurunyun. Ya, geus ngurunyun kan eureun. Kenapa? Karena orang itu adalah apa? Pengalaman yang paling atau ilmu yang paling banyak adalah pengalaman, Pak. Pengalaman. Lamun jelema loba pengalaman hirup bakal loba ilmuna. Makanya kenapa orang tua sok disebut kumaha? Kolot mah sok loba ilmu. Kenapa? Pengalaman hidupnya lebih banyak dibandingkan dengan kita. Kalau ada orang yang usianya 80 tahun, lalu kita 40 tahun, setengah hidup kita pengalamannya, ilmunya sudah ada di orang tua itu. Maka wajar saya ketemu dengan seorang profesor. Dia ngobrol begini, Ustadz, saya seorang profesor yang lahir dari seorang ibu yang tidak sekolah. Bapak saya tidak sekolah, ibu saya tidak sekolah, tapi saya jadi profesor. Tapi saya seorang profesor tidak bisa mencetak anak saya jadi profesor. Tah eta Pak. Nya. Manehna mah profesor ti bapana jeung indungna nu teu sakola. Manehna mah profesor budakna eueuh hiji-hiji acan. Aya kitu cenah teu kaharti. Kenapa? Karena rata-rata anak-anak profesor atau banyak juga anak kampus yang juga tidak atau anak-anaknya tidak berpendidikan. Maksudnya tidak sekolahnya tinggi. Mungkin dia jadi apa? Tah eta Bu, hesena teh eta Pak. Mata loba ustad lain turunan ustad. Lamun aya ustad turunan ustad gampang, tinggal neruskeun bapana. Tapi lamun aya ustad lain turunan ustad kudu neangan ilmuna. Hartos. Ada nabi bukan dari turunan nabi. Tapi kalau nabi turunan nabi gampil Pak, tinggal neruskeun. Ismail turunan Ibrahim, Ishak turunan Ibrahim, tapi Nabi Muhammad itu orang tuanya bukan dari nabi. Makanya sulit untuk diterima awalnya, lama-lama juga diterima. Karena apa? Proses ilmu yang sangat lama. I'malul fahmi. Anu diamalkeun mah kudu paham heula. Kartos. Ari helm jeung tiung berat mana? Helm jeung tiung berat mana? Helm 2 kilo. Poho helm balik deui ka imah. Sieun ditewak. Poho tiung mah teu balik deui. Ya, jalan we padahal ngan 2 gram. Helm mah sabaraha 2 kilo. So, nah usaha da eta mah kudu ku ilmu atuh Pak. Kudu ku ilmu, kudu ku iman. Neng, eta di helm cenah bisi ditewak, alu nya poho balik deui sieun disewak Pak. Tapi neng eta cenah ngangge ditudung bilih ditewak. Ditewak ku saha mah tuh? Ngadon gitu. Padahal apa? Bu 2 gram tapi nu berat mah lain etana, lain tiungna naon Pak? Nah, itu. Ya. Yang berat itu bukan kerudungnya apa? Iman jeung ilmu nah nu berat. Da tiungna mah ngan 2 gram. Tah helm ge kaharti mah tinggal Pak diasupkeun sakapeung eueuh helm naon we asal siga helm asupkeun ka dieu baka tingku muka tewak ya. Ya. Nah, seperti itu. Kenapa? Ini namanya i'malul ilmu ya. I'malul fahmi. Dan yang terakhir adalah apa? Ikhlasul amal. Ini pondasi yang terakhir. Ilmu akan bermanfaat apabila apa yang kita lakukan harus betul-betul ikhlas. Teu ikhlas mah moal jadi pahala. Aya nu adan teu make sora. Adanna teh teu disoraan, ditanya, "Ujang naha sora eta adan teu disoraan?" Ah moal abdi mah bisi pajarkeun ria, matak so adanna teu disoraan. Kedah kudu disoraan atuh adan mah. Manya ya sora aya adan teh di soraan, da abdi sieun ria matak we kieu cenah moal di soraan. Ibu tinggal bapak ngaji ka dieu bring ka ditu katingali ku jalmi. Sen siga nu arenya ngaji abring-abringan. Keun bae da kudu katingali. Coba ayeuna lamun ayeuna mikir kabehanana kieu, keun bae da ti bumi ge ka kuping pangajian mah. Kabeh mikir salamur kitu.
Masjid aya moal. Eusina moal. Kenapa? Kan bae teu kudu ini ka pangajian, naon sabana bisiria, keun dia diimah ge kadenge. Sa RW ngomong kabehanana, ustad ceceleuweungan sorangan eueuh jamaahan. Naon sama da ka kuping di bumi ge. Da bukan itu, Pak. Bukan itu. Masalah ikhlas urusan hati. Tetapi kita tetap ada dia. Makanya kata Rasul, siapa yang hari ini mau apa? Siapa yang hari ini mau apa? Mau sodako. Para sahabat ngacung, saya ya Rasulullah. Artinya, nah eta ngacung hayang dia ataupun hayang iya atau hayang kapuji sanes. Da ikhlas mah urusanana di dia. Makanya begini ya, pedagang yang ikhlas itu akan didatangi oleh pembeli-pembeli yang sama-sama jujur. Begitu. Ya, dagang we kudu ikhlas. Sok ajarkeun ka tukang dagang, bu kudu ikhlas. Nya, eta Sim Kuring ngajarkeun, lamun anu dagang laleutik batina tong loba ditawar teu ikhlas eta teh. Keun we komo ibu-ibu geura. Meuli peuyeum geura, peuyeum geus diasaan saparapat. Ditanya teh, "Mang ieu sabaraha peuyeum?" 13.000. Ah seneng 17.000, 20.000 we. Geus diasaan saparapat geura. Geus diasaan teh jo ngaleos ah moal jadi sugan teh 10.000. Pan geus asup saparapat atuh. Ya. Makanya kenapa, Bu? Kenapa, Pak? Karena apa? Apabila kita mencicipi barang yang tidak jadi dibeli, maka itu bakal ngahalangan rezeki urang. Tong dibiasakeun ngasaan dahareun anu moal dibeli entong. Ngahalangan rezeki. Ya. Cobi nu dagang nu icalan acuk di pasar baru kabehana diasaan. diasaan kabehana terus teu jarani kan urang anas dipake kabehanananya tuh bakal ngaganggu kana kaikhlasan anu dagang. Matak ibu tong dibiasakeun nya ieu nu dagang ieu nu dagang lotek bu ngaraosannya 2 senok na teh 2 senok ieu temok. Ya, beres geus ngasaan teh kitu. Kita jangan, kenapa? Itu akan menghalangi rezeki. Begitulah, Bu. Nanti insyaallah jadi barokah. Kalau kita sebagai PD-nya, karyawan PD-nya syaroleh soke Pak bakal maraju kadu daragang teh milu syaroleh berezekina bakal garampil. Moal aya istilah rugi. Lamun balanya 1 juta, kemudian balik modal 600 lain rugi. Kade terugi teh. Cek Nabi anu disebut rugi mah di mana anjeun ngaluarkeun dagangan meuli modal anu anjeun nyilakakeun batu eta nu rugi. Balik 600 mah bu lain rugi nu kitu mah. Untung aya keneh datang 600.000. Kartos teh. Ajarkan ini semuanya. Kenapa? Kunci rezeki dari mana? Keikhlasan. Ya, mudah-mudahan ini ya di pasar baru ini saya lihat semangat ahli ilmunya mudah-mudahan menetes kepada para pedagang mendapatkan barokah. Ya. Dan ini jangan berhenti menuntut ilmu seperti ini. Kenapa? Karena semua kalau dibarengi dengan ilmu akan membuat sebuah ledakan-ledakan rezeki yang sangat luar biasa. Saya kira itu ya. Inilah yang disebut dengan syarat ilmu. 4, pertama idrokul basor, 2 ibhamus sam'i, 3 i'malul fahmi, dan yang keempat adalah ikhlasul amal. Mudah-mudahan yang 4 ini terus kita sampaikan dan ini menjadikan sebuah barometer bagi kita untuk menjadikan bahwa hidup kita akan lebih baik. Sakitu Pak, Panjenengan.